Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh, duka pare ngalana di baraseuhan, duka tarunuh, duka nungtut sarare. Nu ngajawab salam sorakna rada eueuhan. Tunuh sideuna. Tiasa dibalikeun ke ditu itu. Tah, amisi itu kacaangan. Tah, gitu. Kurang enggak? Itu tuh ka ditu tuh. Tah, gitu. Nuhunnya. Tukang son. Tapi doakeun nya singga surga. Amin. Jeung salon-salonna. Daun awi daun gedang ngalana diparetikan manawi keur harudang cobi ngajawab salam sorakna rada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ibu ngaosna tong balangah. Keur ngaji mah jangan ragu, jangan bimbang. Sanajan ibu di imah lobahu ulang-ulang. Keur ngaji mah kudu api-api baha. Siap ngawas. Sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas, ridho, teu kapaksa, sadar. Nah, udah cerita anak keresek. Sugan teh dahareun. Tos dipasihan tapi. Tos seep. Dalahar we berarti tadi teh nya. Di dia mah berarti ngaji teh nu penting dah baik hadir. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa nadaba ilaihi wa harrama sifa wa wa'ada alaihi wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi ana khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Al-ayat sadaqallahul adzim wallahu a'lam bimuradih. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma shalli wa sallim wa barik. An-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Al-hadis sadaqallahul adzim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. La ilaha illallah. Bacakeun kalimah tauhid, kalimah thayyibah la ilaha illallah. Ibu ayeuna nuju ngaos teras maoskeun kalimah la ilaha illallah, dikeresakeun ku Allah langsung dicabut nyawa,
ngalangkungan malaikat Israil nu jabutna insyaallah maut husnul khatimah. Amin. Bade ibu maut mangga atuh ayeuna. So. La ilaha illallah. Tarikan la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Arek ditepakan moal. Kalah ngeluk itu gini. Jika nu laloyo. Itu mah jika lelaki kurang vitamin. Komo itu memberi Allah tanaga. Mantak lamun salaki kurang tanaga, ibu sing sering diberi sumangat lain susu. Lucu. Salah kita pi orang ngaos, pi orang ngegengel. Bener jujur mah aredan kieu. Sangat la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Salim wa barik. Angkat ribelna salitaah. Lanjut ibu. Lanjut. Jangan dulu kemana-mana. Saya akan kembali setelah pariwara yang berikut ini. Ketika bibir terasa pecah, tenggorokan terasa kering, itu tandanya kurang air. Minum dulu. Ini adalah air putih, air yang amat sangat murah. Sok nu nyarepang HP mudah-mudahan sing aya kuotaan. Nu nyanggunyar aya? Nu sila? Nu emok? Nu nyepeng budak? Nu teu gaduh artos? Nu salakina musuk wae? Si akang teh mah dikira tuh geus boga pamajikan mah. Matak neng mau dipengker ya akak terus nikah aja. Sok calon suami harus tanggung jawab terhadap istri. Matak bisi aya kaum istri ikatan ijo lumut jomblo lucu dan imut. Neng ti ayeuna persiapkan calon suami teh anu jujur, nu tanggung jawab, nu gede perhati, nu gede kanyaan. Nah, udah ditutup. Lucu. Jangan aja gede nu kitu, terus dipakai aja. Bikin puting beki arena. Ya teh kampung naon namina aja? Kampung Hampang. Harampang ya. Sok sing hampang salira teh. Hampang diangge ibadah. Hampang dianggo ngaos. Amin amin. Laksanakeun eueuh. Sok aya di dieu ibu pangaosan rutinan di Hampang? Aya. Marhabaan. Aya. Sholawatan. Aya. Yasinan. Aya. Tahlilan. Aya. Atuh sing kali. Aya. Mun aya nu maraot sok tarahlil. Ulah nu maraot.
aliran sesat meureun teh nu marawat tarahlil nu hirup ayo we arudud jeung Facebookan. Nama orang ngawas heula wios ibu dugikeun ka tabuh 12 siap dugikeun ka subuh luar biasa. Itulah hampang diajak ngawas ge hampang tapi kan ka subuh oge hampang berarti orang dia mah ahli ngabohong. Kira lah abdi teh teu acan terang ibu ka candi wartosan nu gaduh hajat teh saha namina mana teu aya anu didinya tah kalangan tak usah eta tah eta abdi ngarenekeun ieu teh eta tah Ibu Haji Ayah ari carogena almarhum urang didoakeunnya Pak Haji Saripudin anu parantos almarhum terus ngantunkeun Bu Haji sareng putrana di alam barzahna sing ditempatkeun dina taman surgana Allah. Amin. Ibu nu bade maot sami abdi ge bade ngan duka saha heula duka nyang-nyang heula. Ibu sabaraha tahun Yuswa? 50 tilo. Sedangkan umur jalmi mah teu lami Rina Sitin wasamin antara 60 sareng 70. Ibu ieu 53 tahun, 7 tahun. Bapak sabaraha tahun eta mun si Abah? 63 berarti tos saya bonus 3 tahun. Mun ka 70 7 tahun deui sahabat. Berarti lamun anu 70 tahun can maot wae eta teh sudah lolos dari kematian. Ngada duka saheula nuot bae ibu, duka ibu nu ti payun, duka abdi nu ti pengker. Duka sabalikna abdi nu paneuri tukang son nu ti heula. Namina maot mah sanes mungkin tapi pasti aja teh. Duka engke uwi ti dieu ibu di jalan ku Allah dicabut nyawa teu apal. Maot masuk seueur nu ngadadak teu ulur heula. Ustaz Jepri Al-Bukhari ge maotna dadakan teu ulur alatan kecelakaan. Aya deui artis namina Haji Darso nu ngalagu mapai jalan satapak tages maot eta teh euceu Haji Darso teh capeun maotna teh mapai jalan satapak. Dicarekan tong mapai jalan satapak kalah naik karena tanyakan burang-burang majarkeun teh cenah rek nyusul ka bogoh jauh bari mawar bodas akhirna mah teu nepi kalah ngagoler dina amparan sajadah umur teh anu Gusti matak nitip kalimah thayyibah la ilaha illallah. Persiapkan amal ibu sebelum datang ajal sing loba ayeuna ibu ibadah sedekah jariah abi urang salamet di alam barzah sing loba maca sholawat amih kenging rahmat sing seueur mau sholawat amih di akhirat kenging syafaat. Tadi diajak sholawatan ibu teh taku grup terbangan di mana itu ya? Di Hampang grup Ijo Tomat ikatan jomblo-jomblo terhormat. Ibu teh sing semangat ejak sholawat teh ulah caricing ulah laleus amih urang ke ku Kangjeng Nabi di akhirat di syafaat. Tanda moal aya alam dunia, moal aya Hampang, moal aya Cijeruk, moal aya ibu jeung bapak, moal aya alam dunia lamun Allah teu nyiptakeun junjunan urang sadaya buktusna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sok urang balikan deui sholawatna bareng ieu ce bareng ibi araya ieu teh. Aya. Bapak aya. Aya. Cici ulang ngajawab eueuh mah. Ibu aya? Aya. Repeh bapak aya? Aya. Sautik nih arae meureun. Salatullah salamun ala toha rasulillah. Salatullah salamun ala yasin habibillah. Salatullah so sing lagi semangat. Salatullah salamullah ala yasin
alhamdulillah mun keur ngaji kudu jempe kela ari jempe teh naon di dieu hah jempling rehe teu ngobrol gitu lama ka ditepakan mun keur ngaji kudu sok jempe bantuan cepet nawe bungkul atuh sok ulah sok ditahan dina tikoro ari rek nyorak bisa setruk bekas daripada ngegenok ini bisa gonongan bisa amano bekaskeun mun keur ngaji kudu jempe entong bari ngoprek wae komo bari ngadon tibra awas dirawu kelong salawe mah 25 mobil sedan eta warnana hejo awewe zaman ayeuna bisa dandan teu bisa hejo dan bae berangkat caprak we abdi mah teu rugi ieu dicaprak oge engke mah abdi mah tetep kudu hajat balik maka di barokah ayam nih orang kasih eta kayak ngawanan itu di makanan dibayar mau hajat we di bahan syukur teu we piraku hirup osok nyeri hate bantuan komo lamun teu kabere PLP sok aja atuh mumpung aya RT mumpung aya kades aya lurah aya bapak kepala desa ya hadir henteu tos ngantunkeun tau aya di bumi na urang susulan atuh yuk hirup osok loba nyeri hate komo lamun teu kabere PLT nu disalakeun bapak RT majar RT goreng hate dulu eta RT jadi ketempuhan Pak RT dah cek abdi masa rugi jadi RT teh RT ripuh teu puguh kudu jengaran RW ripuh wae mata lamun aya warga nu teu kabere BLT teh dataranya salah teu nu di luar anu RT nu kakesek teh ibu teh kudu bersyukur teh dibere alhamdulillah teu kabere ge alhamdulillah da eta teh ku teu kabere na ge sae cek Allah ku teu kapasihanan ya masuk aya we gegereneng syukuri nu aya nikmati nu aya pamer ti salaki napakah ti caroge syukuran dibere duit 1000 sapoe alhamdulillah sok bantuan saminggu 10.000 alhamdulillah sabulan salaki terbalik-balik usaha ina atau ina kalau usaha mungkin alilahi salaki hirup kene matak solusi amih leungit bingung leungit susah leungit ayeuna kariweuh eueuh deui iwati solusina init ngaji ubar galau ngaji obat bingung ngaji para rusing ngaji rariweuh ngaji nyeri hate ngaji salaki leungit tayangan salaki leungit kebon mau jalan beri baca yasin Allahumma sholli wa sallim wa barik tari kolot bojong kaso ka pasar mawaran catan eta terus pangsisina abah sana mina eta nu mau peci hideung hah Pak Udung Pak Idung temen teu ngicep-ngicep bobo itu teh kieu begitu dicuriga ada apa di hati Idung tarik kolon bojong kaso ka pasar mawaran cat
tunu aja teh tuluy tibra rek kumaha mun malaikat datang. Gitu. Kumaha mun malaikat langsung nanya, "Mana buka?" Roas meureun euceun disangka ibu teh geus maot. Padahal itu teh salaki luhureun. Dasar kabawa ngimpi, "Mak rok buka." Kuping teh mak rok buka. Dina hidung aya kacang polong. Meuli ali di pasir kiri si itu Pak Hidung meuni teu eureun melong. Ningali abdi mirip Dewi. Tapi kamu kan ibu lain jam mati. Salatullah salam ala Toha Rasulillah. Salatullah ala Yasin Habibillah. Ayasin menikaling ningal kutu di ceoning. Ari banget menik glowing ngan hanjak huntuna. Salatullah ala Toha Rasulillah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Nuditi hormat pengatur acara penertib wancik MC Master of Ceremony. Iya panginten ya. AA Ahmad Gojali golongan jalmi lintu. Udah ada apa larangan tuh. Bila apa? Pak Ustad. Pak Ustad. Taufik. Abdi ge gaduh rai namina Cecep Taufik. Abdi ge pan 3 bersaudara. Abdi mah Aah pangkageungna, nu kadua Bebe, nu katilu Cecep Taufik. Jadi trio ABC. Aah Beben Cecep. Tetangga ge sami budakna teh lalaki 3 bersaudara. Jaja pangagungna budak nu kadua Lili, nu katilu Keken. Pantes mun digelar ke bapana teh Jali Ken. Master of Ceremony Pak Ustad Taufik. Taufik naon? Hah? Taufik Mariadi. Hah? Mohon doakeunnya Pak Ustad sadaya para kiai nu aya di bumi seueur ajengan sing sarehat panjang yuswana. Da abdi mah butuh keneh ku kiai daripada ku Pak Hidung mah. Saya Pak Hidung teh sok tukang naon atuh ce? RT acan. Sok berapa Hidung sok? Abdi mah butuh ku kiai aja ge perlu ku ulama ku ajengan kiai teh pewaris nabi ulama pewaris anbiya. Mun ayeuna Pak Ustad ayeuna Taufik ngantunkeun ti payun da moal bisaeun Pak Hidung MC-an. Jadi ustad moal aja. Tapi lamun ayeuna Pak Hidung maot ti heula. Asli Pak Ustad Cecep bisaeun ngagantian sosok Pak Hidung. Takun bisa nawar maka Gusti Allah teh asa mending Pak Hidung heula. Daripada Ustad aja. Mudah-mudahan Pak Hidung ditampi iman Islam. Terus berani ngali Pak Hidung gitu. Asa ningali aki abdi. Pak Hidung. Ya atuh cenah bangga atuh Pak Hidung disebut-sebut kumu bali gugulis kumu. Gitu Pak Hidung keur ngaji keur kumaha-kumaha we ge hirup dalam dunia mah sing kuat ku boboda, sing kuat ku cocoba, sing kuat iman. Pak Hidung ge meuni teu ngicep da, nu poho ka pamajikan. Kadang kang teu ngajarkeun
ini karena ngaji dunia mahalun lil balwa, tempat ujian, tempat rintangan, tempat cobaan. Ini pengajian ge pasti di perjalanan Bapak sok papangi jeung ranjau kehidupan lain rana. Jijik ka rana. Enggak cepat hidung ge rana ge cenah nu penting ngeureuh ibadah. Ngeureuh ngaji. Di mana aya rana ngeunah? Ngeunah ge payu. Mata jadi rana ge bau. Pak Ustad Taufik oge sami di jeuna mah tinu barokah. Jadi ari ngajawab salah ulah sok nyuntung tak batur. Sutungkun jadi biaranku. Tutup tangan jadi korban. Kersana para alim ulama, para jenderal, para kiai, aparatur pemerintah baik sipil atau militer dari atasan hingga bawahan. Babelosus, Bapak Kepala Desa nu teu aya. Bapak RT, aya Pak RT mah? Aya. Di mana cicingna? RT na jalmi sanes. Ari jalmi Bapak nu ngaji teh sok dinu cam. Nu sok dinu poek mah juri. Jadi lamun RT ngajina teh kaciri berarti RT teh ini umput. Ka RT nyebut juri. Pak RT warga teh rukiah tah. Dendam jika ada PDT KPR BLT RT disebut juri. Wabelusus Saibul Hajat Saibul Walimah Ibu Hajah Yayah asli orang Hampang, orang Sunda. Mata bahasa nage Hampang Ua Yayah Hampang Yayah. Dalam Jawa mah yoyo. Para Sunda jeung Jawa mah beda, hurufna saeutik beda nanti. Sunda mah kana A, Jawa mah kana O. Mun di Sunda AA berarti di Jawa mah O. Ai hidung mah teh lain Sunda lain Jawa. Dalam Sunda mah adang lain hidung. Mun di Sunda nenek berarti di Jawa mah kumaha atuh ceu. Mun di Sunda kata berarti di Jawa mah mun di Sunda batal di Jawa mah mun di Sunda katak berarti di Jawa mah mangkong. Kan kotok mah hayam. Mun di Sunda mangga calik berarti di Jawa mah monggo linggih. Ini mah monggo colok ke tamu. Ibu Hajah Yayah yang berbahagia kedua mempelai atau nikahna teh. Ieu tadi pamogetna di istrina. Hah? Di istrina. Neng Bribda Erik. Hah? Oh salah. Tidak, biasanya mah pangluhurna. Oh punten atuh ece entong melotot kitu. Alma salah sakit gue sih kecil itu melotot. Cep Neng Wulan dari SM, SM itu nama? Sarjana Manajemen, suatu sarjana muda. Tapi mah Pak MC tadi itu disebut. Kunama pun dan Pak MC SH gitu ya. Serhuis. Pada SAG mama sarjana alam gaib. Ai sore teh tungkul atuh bisi anak keur bekas. Bisi ka anak. Mun teh awe masuk gede hilap.
aya yang kawet orang masing daek seserian. Jeung mereka aya batur itu batur. Neng Wulan dari SM sareng Cep Bribda Erik Tri Supariono tah Jawa eta mah. Ieu nikahna tos lami. Samingon, berarti masih kene bulan madu. Ke Bali. Ayo cuma bulan alaun. Pengantena ayahnya. Ayah. Tapi bukan kemana panggogetna teh asa teh ningali. Nya keur unuk-unukan di neraka. Ibu-ibu nu tarawadu, bapak-bapak nu saratia, para pamudi nu jembar ati, para pemuda nu jembar dada. Mang Idung. Pasti ingat wae teu bikin ka isuk. Kakare kami mau dibolongkeun ku aki-aki. Aki Idung. Itu nya nomor singkut itu ngaji malah pernah ningalikeun ka susah cek pokona. Asli keur ngaji mah kudu loba sedekah. Sing bener kan jawab teh. Selain salah wae kaliru eta. Salah wae mah mutlak teh bener. Neng Wulandari ibu bapak Mang Idung geus nikah. Atos nya geus diselila lain pengantin baru bari barau. Nikah mah ibu gaduh tujuan sami. Naon tujuanana? Yuk tina Al-Qur'an. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Arek ngejawab Allah. Di situ ada kasar tuh. Neng Idung. Cara macam dahar besok balik. Asli cara kita parausing deh. Google Map di sasamkeun. Sajam sok atuh aja. Menyesatkan teh mata langsung percaya teuing tah kana Google teh. Mending kena telepon. Gitu karena panitia teu ngajemput. Ya dipasasamkeun ka Cikuray. We ka Rongeng. Ngeletikan beri digogok ku anjing edan asli kaca sumpah nake gogok kudu lain manudukeun jalan anjing teh ngagogogan ternyata Mang Idung bawa kahayang ngajemput kode itu tuh karongnya erengo teu aya jalan terus buntu aya si bapak-bapak bilang uih deui pas direngong mah tos 4 menit deui cenah kalau kasih teh dina si Google teh. Google nyesatkeun. Uih deui teh ka dia ka Cikuray ka sisi jalan jadi 14 menit deui. Tak tulu itu capek, pusing. Gitu. Tukur leles. Lai kopi mah aya, ubar unggah diubar leles tukur. Biasana we da mang leles tukur teh ku Pocari Sweat biasana. Punten Bu Haji aya ceres nyuhunkeun ngawartosan. Datang ka bumi sagala disuguhkeun. Keler meni balata. Saware mah teu dibukaan. Uleng jeung tahu disodorkeun cenah. Bari can gedahar. Tapi teh inget ka budak. Ya matak bahankeun we. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Tapi ternyata ibu menyesatkan jalan susah terganti dengan indah ningali jamaah kompak luar biasa. Aya umur 3000 baju nu teu hadir. Alhamdulillah. Taki abdi mah resep jeung ibu-ibu teh, isar ibu-ibu teh semangat. Ada jeung lalaki mah hidung ge ting pae teu dieu. Da disebut irung teh nyora seuring we. Disebut ceng-celengan da oyang. Disebut hidung teh abdi mah tong asa-asa. Murek nyorak, murek naot sakali. Mang hidung batir.
jelaskan wae geus merdeka urang cicing di negara Republik Indonesia sing bisa ngajaga 17 rakaat. Nah, Gusti disebut atur sholat mah hormat. Sebagian tanda wahdaniyatna Allah wa min ayati an khalaqa. Bahkan santri mah Pak Ustad oge sok ngamajulkeun khaliqa. Sudah diciptakan kita teh oleh Allah azwaja sapasang sapa. Dari ke mana Jang? Wih, yuk. Selamatnya tong dipegat jurig. Di dewa jurig ge RT. Azwaja sapasang sapa? Luhur sapasang jeung handapna, kaler sapasang jeung sepatu bantuan, wetan sapasang jeung beurang sapasang jeung awewe jeung man azwaja di dieu nu sapasang teh nyaeta suami istri Neng Wulan sareng Cep Erik. Cep Erik ayeuna sareng Neng Wulan teh tos benten deui status saminggu ka tukang mah Cep Erik masih kene bujangan, Neng ayeuna Wulan masih kene parawan. Ayeuna mah geus beda, Neng ayeuna Wulan tos jadi pamajikan, Cep Erik ayeuna tos jadi salaki. Berarti dua-duanya punya tugas dan tanggung jawab. Capek tuh rumah tangga. Capek. Kadang capek, kadang henteu. Ngan tujuanna sarua bapak rumah tangga teh bade nu geus lami bade nu enggal keneh Neng ayeuna Wulan sareng Cep Erik lintas kuno ilaiha ku Allah dipasangkeun pamajikan jeung salaki suami dan istri lintas kuno ilaiha supaya hidup bahagia. Makana geuning lamun keur sasalaman teh sing samawa sakinah mawadah warahmah. Ari sakinah teh lintas kuno ilaiha sakinah bahagia. Oh, cari. Gimana tuh aja tegeni. Masukin cu. Masuk ngomong. Apa sih kan itu kamu panah? Aduh lah bapak. Supaya bahagia. Ari mau jeung bapak rumah tangga ayeuna geus kolot lain geus ayeuna anyaran deui tapi geus lami sok aya jeung salaki pasea. Jujur. Pernah jeung salaki pare-area omong? Pernah. Oh, sok jamedud teu puguh judul? Padahal hayang romantis, harmonis, ngeunah, betah, genah, tumanina, pakaian weuteung, dahar seubeuh, imah pageuh, pamajikan carang reuneuh, kolor toleh baseuh, da unggal peuting ngeureuyeuk. Tapi geuning buktina mah sawarina mah aya nu sabalikna sangsara rumah tangga teh hate capek, jantung kusut, awak begang, panon celong, pikiran sulit dientrep ku bingung, diprovokasi ku khawatir, pikiran sumpeg, sirah balideg, irung ngopeg, jeli kudeg, lengkah gejen, awak geyeubed, mata rusem, ditamah ku budak gelingan kabeh, nu gede TBC, nu cikal amanol, nu leutik cacingeun, nu bungsu bisul, nu awewe conge ribu. Ku cocoba dan dunia mah tempat uji matak sing kuat kaki mah ceu tong boro-boro ceu anu ayeuna dia handap nu hahaha abdi ge sarua cek batur cek ustad ayeuna disebut abdi ustad padahal ku salaki mah umur-umuran can pernah disebut ustad suan cek salaki teh ustad gradahar can pernah abdi ge jeung salaki osok pabaeut-baeut minang jamedud osok pasea cek sering pernah kemarin mah ibu abdi ku salaki teh ditanya wih ngaos biasa masuk cupika cupiki asli tak kieu
bisa menyambut dengan uluk salam lamun tengiring teh. Mama capek ya, Umi capek dah sok Umi manggilna. Iya Bi, kasihan banget Umi diusapan kamari mata boro-boro. Cemedut, kopi teh terus. Abi kenapa sih? Pingin kopi. Tok. Kunaon tuh hayang nenen hayang. Kunaon bis jadi kieu da biasa kita teh kieu adi teh. Jawab atuh. Ari Umi cara pasti mana? Sing jujur ngajawab teh. Kapan Umi teh tos ngaos? Bohong. Maknya balik ngaji di mobil eueuh berkat. Eta ini masuk jalan pas saya teh. Mata punten waji aya. Kebalik dia tong nyeun di pas saya. Di mana? Sumedang. Waduh, biasa nggak sok aya ui, sok aya tahu. Ya Allah bisa gitu. Puntennya Bu Haji ya. Atos gitu ti Sumedang teh sok aya tahu, ya ubi gitu. Nu atos mah. Cenah Bu Haji ya teu acan. Kan tuh nu atos we turutan. Ieu daripada abdi ka pasea. Ini ribut ka ada jeung panitia aja. Tong boro-boro ayeuna nu engal nikah ieu calon ayeuna suami Mang Idung anu geus jadi salaki. Hei bapak-bapak, tanggung jawab. Boga pamajikan teh ulah digawekeun, bahagiakeun, senangkeun. Ieu mah tibalik pamajikan anu digawe, pamajikan anu buru musuh, aya salaki musuh. Aya nu kitu. Ya amit-amit salaki kitu mah sing parae. Boro-boro bapak kudu usaha, jangan apakahan anak pamajikan gegerok, masak, ngepel, nistrika. Itu punten Pak, apapun pekerjaan wanita yang ibu ayeuna kerjakeun tim nistrika, gegerok, ngepel, nyanu, masak, eta teh kewajiban salaki nu digawe. Setuju cek? Geus amalkeun mana ngaji teh cicing isu mah tong nyaratamu. Eta teh kewajiban salaki. Jangan pernah menyakiti hati seorang istri, Pak. Dosa. Bapak daek doraka. Yo, bapak lamun pamajikan ceurik di dapur sorangan. Dazam kata-kata. Seram-seram perbuatanmu. Tataan mata dan telinga menerima kenyataan. Kenapa istri sampai seperti itu? Karena merasakan kesakitan. Salaki teu sopan. Sangu teu asak ditajong jeung majikongna. Sayur asin teh disisringan oleh homana. Punten kan tong gitu. Satu kali batin istri tersakiti, satu kali hati awewe terluka. Hese obatna bidadari di surga ikut menangis doraka keur jadi salakina. Hidup awewe. Tepuk tangan untuk awewe. Para korban ngumpul. Para tersangka pada kalebet hidung kieu we. Baru masa itu teh. Matan Mang Idung Nabi Muhammad wahai pada wafat ngantung ke dalam dunia nitipkeun teh naon An-Nisa nitip awe. Matak saya Pak kabojo teh sekalipun bapak teh geus kolot manggil teh anu mesra nu manja. Ya Humairah dicontohan ku Nabi, wahai bojoku, wahai istriku yang wajahnya putih kemerah-merahan, pernah ibuku salaki dipanggil gitu? Nyawa ada salaki aja mikir atuh. Mana hidung ya Humairah. Salaki teh ya Humairah, wahai bunga jawer kotok. Jagalah istri, jangan kau sakiti. Doanya istri harumnya surgawi tuh Pak. Lamun pamajikan bapak keur ngadoa sengit surga. Dijabah ku Allah langsung bapak ayeuna keur macul di sawah. Ternyata diijabah doa pamajikan ngemparkeun sajadah ibu salat duha. Ningali salaki kumaha batin nu keur di sawah ngulang-ngulangkeun pacul. Ya Allah. Salaki abdi teh keur buburu di sawah batur. Tadi timah ini isuk make duduk ku iputut. Untuk koneng suku jebra.
Aya di dieu salaki nu huntuna koneng. Aya di dieu jelema nu huntuna koneng. Cik, baca lamun jelema huntuna koneng jorok henteu. Teu jorok eta teh ajaib. Ajaib dah huntu mah di mana-mana ge tulang lain koneng. Jadi lamun aya urang dieu nu huntuna koneng berarti bungkusna teh cikur. Ibu sholat dua ngapain sajada 2 rakaat nyeri hati ngalaksa ras ibu nasib rumah tangga untuk jangan ukur sangsara tapi ridho ibu tuh marima karena nasib ti Gusti Allah Subhanahu wa taala kodo jeung kodar khairi wa sari nu alus nu sae teh Allah ibu ngadoa teu putus asa Allahumma in kana rezeki bisa fa'anzilhu ya Allah lamun salaki abdi nu keur macul di sawah rezekina di luhur langit kene turunkeun ya Allah langsung diijabah doa pamajikan bari seungitna surga Bapak salaki nu keur macul ngadak-ngadak katingang kalapa ibadah ngadaroa salaki usaha ibu ayeuna ngadoa salaki kasawah amparkeun sajadah salaki tani ibu ayeuna nyuhunkeun ka Gusti ulah ieu mah salaki usaha ini ta imah tatangga dipimpin ku Ceu Titing jeung ku Ceu Odah Marium jeung Ceu Kokom jeung Ceu Imas jeung Ceu Ning jeung Ceu Tuti bari araremok saya berjanji emang barokah si Ece hayong ibu rumah tangga barokah urunan nu kitu riba haram dibisikeun ka budak sok budak teh mata molotot we teh kitu teh kita imong teh Allahumma shalli wa sallim wa barik kade bapak satu kali istri terluka ese obatna dosa ke bapak jagalah istri jangan kau khianati tangisan istri tangisan bidadari mun bapak ayeuna pamajikan ceurik nyeri hate ku salaki bidadari di surga pun ikut menangis luar biasa Bu hidup awewe hidup keun antep ka urang demo we geula cicing ka urang bubutkeun Akang teh kudu emut bahwa wanita itu cem eri diciptakan bukan dari tulang kepala berarti pamajikan bapak tidak pantas untuk dijadikan kepala rumah tangga mikir nu jadi salaki sing daek usaha awewe ku Allah diciptakan tina tulang pundak berarti wanita tidak pantas untuk dijadikan tulang punggung keluarga tidak pantas dijadikan kepala rumah tangga kunaon awewe diciptakan tina tulang suku sabab wanita tidak pantas untuk diinjak-injak tapi kenapa Allah menciptakan wanita dari tulang rusuk yang dekat dengan hati itu tanda wanita harus dijaga hatinya dan dijaga perasaannya yes cintari acungkeun bareukna nu teu diacungkeun bau kelekna sekali deui awas ibu teh ulah yes nah ibu ge sarua awewe gaduh hak tanggung jawab kana jadi salah kewajiban istri salaki hiji taat turut cek salaki nyamu yes Pak cek salaki masak sabab salaki teh kewajiban ibu pamajikan kudu ngaula kudu ngaladen hareupeun salaki ibu kudu mencintai dengan sepenuh hati hareupeun salaki mah ibu balik ngaji tong jemedun kudu bayar budi bahkan awe anu solehah mah hareupeun salaki teh sok daek ngadang-danan diri ngadangukeun obrolan salaki lain ngadangka tapi eti hari bos eta mah kabayang bae tadi watadinya salaki tuluy kieu urus itu mah salaki ge wawaso itu ya bakal kaki dong lintas kuno ilaiha neng cek neng bulan cek erik rumah tangga bahagia ya pasti baru juga seminggu ibu bahagia kene panganten baru mah peleman pertama tong boro-boro pas sehat sok ibu kaalaman meureun pertama pas sehat teu boro-boro pas sehat hayang hidup dipastikan ari ayeuna sok boro-boro dipastikan teu hayang dihajakeun liwat hareupeun salaki prewek terjol salaki brot datang salaki teh Allah kalah hitu gebrot
Atau sakit teh ngahulung anjir kenal pot gitu. Kumaha atuh hayang mangge rumah tangga modalan kudu rupa nu aya dina ayat Al-Qur'an. Gusti Allah anu berfirman, "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Nu ngajadikeun rumah tangga bahagia sakinah. Hiji mawaddah, nu kadua warahmah. Hiji naon Bu? Sing kompak. Hiji dua mak lain mawadah mang idung mawad warohmah. Naon ari mawadah teh cinta bog C-I-N-T eta teh mawadah dijikeun jadi cinta. Rasa cinta sok tarikan atuh calana atuh kan gerak masih eta teh menyarangi tami aredan kawe bareng. Rasa cinta pasti ada pada makhluk sejak lama sampai kini tetap suci takkan hilang sampai datang akhir masa renung. Ibu daek ditikah ku salaki peda aya bogoh. Ari cek Erik urang mana? Bandung kota. Ai Sumedang mah sanes Bandung. Sanes Sumedang we. Cek Erik di Bandung eueuh awewe aya. Neng ayeuna bulan di dieu teu aya lalaki seueur. Ari atos rek kumaha deui? Nu kasep loba nu geulis di Bandung seueur ari entos teu bogoh. Teu cinta da ku cinta mah kalah segalanya maka jauh di jugjug angang. Di teang mah pajalan satapak ngajugjug ka hiji. Teu karasa capekna cek Eri ka dieu sabab aya nu di teang mawar bodas ning wulan. Ari ibu mah lain mawar bodas mawar berduri. Put murang kali menan. Gitu. Eta lamun ceurik mah budak teh kurang susu. Mun salaki letoy mah kurang sumanget lain kurang susu. Ceu. Da moal anu bisa ngarerepe budak iwati ku ASI air anu mampu diadaptasi ku anak adalah ASI air susu. Da mang idung ge masih kene ngasih. Ayeuna di dieu daerah euceut. Sok di bumi mah budak kapan euceut teh gugah ieu nen. Sok da budak geus rege da mubadir belah deui. Pan orok jabri ge gogoakan mang hidung tengah puding. Kabayangnya mang hidung. Meureun cek pamajikan galeng. Uang-uangan nggeunyeulkeun datangna era. Ka dieu teh sampeurkeun kop sebelah deui nganggur tah. Sok parasmanan jeung budak. Sabelah ku budak sabelah ku hidung. Ih, kalau susu udah offset. Kade ece mawadah cinta. Sok tinggalin masih kena cinta. Ibu ayeuna baheula masih kena bogoh. Pasti ya Bu, mau jika ayeuna. Diuk ayeuna pa jauh-jauh. Teuing di mana salaki ge? Peduli teuing cenah. Oge bae lah cenah. Sabab ayeuna geus teh cinta. Jawab ece bogoh kene teu kasala kayana. Waduh. Mun bogoh kene ece teh ngaremeng. Kang akang mah tong dusta Kang sok jujur we mun bogoh-bogoh mun teu teu. Akang ayeuna geus kelet kieu bogoh kene teu ka pamajikan. Teu. Jawab kudu sing jujur ceu. Atuh ece teh lamun bogoh kene mah kasalaki ece malam Jumat salaki teh lain pepena lain bigeukepan. Pan ku ece teh diplongkeun. Itu salaki atau memedi. Salaki teh geuning geus kolot lain kasep kalah kasap. Sare calana buntu eueuh ti luhur teh handap bau. Bari kerek. Mata cinta teh teu lila, ibu cinta teh teu lami, boboh teh teu abadi. Kunaon cinta urang ka salaki? Kunaon cinta bapak ka istri teu lami? Sabab cinta eta mah sok geuna ku seet lain setan. Gara-gara anak apa
pipisitan, paling enak jadi pengantin baru malam pertama si diciwitan. Diciwit ku salaki, ayeuna diciwit ku pamajikan buat selek ping-ping getihan. Salaki amak-amakan tuh. Ditanya teh, sakit enggak? Tengah jawab ping-ping nu jadi diasongkeun iwit euy. Sok eueuh ayeuna balik ngaji. Ciwit salaki teh ping kabot selek getihan nya teh ditampiling. Geus teh bogoh teh ya teh. Jalan-jalan ke pasar baru, jangan lupa beli kedong-dong. Paling enak jadi pengantin baru malam pertama silih gandong. Istri ngamesra, istri ngamanja, istri ayeuna aduh ngarangi ayang naon yang ayang nyebut lagi. Aing mah disebut ayang teh itu. Itu disebut ayang mah ayang itu. Ayang disebut jebrang. Ada apa yang teh betul hakrengik. Yang ganong kan langsung lawan pertama. Yang kemana? Yang BAB. Ajaran gece ayeuna. Baheula pada bulu gece. Rek naik motor ge salaki teh geuning ngabonceng. Aduh udah masih kena bogoh. Mani hati-hati. Da bisi pamajikan ragrag. Ayeuna mah teh guling ge bae. Teh guling ge orang-orang di tulungan di pelototan. Cek aing tadi satu milu. Baheula mareng jengkuk leuing main da bisi bojo atuh ragrag gece. Geujelik cenah cok muntang cing tali. Ayeuna mah di puntangan ge mani jika nukut aralijin salaki teh. Puntangan cangkengna ungap shit teh. Dua mau pamajikan jeung mau karung pare. Harikun gedebut rabrak. Naik deui pamajikan teh muntang deui ungap. Pinah kana tak-tak salaki muntang atuh pamajikan teh jiga teko. Lalu nu katuh kana tak-takna, beungeun nu kencang kana teh kieu. Panggilan ibu baheula cing ayeuna beda teu? Beda. Ayeuna neng, ayeuna aa. Neng isukan geus gaduh bude mah gentos mamah nya. Setelan mamah teh papa. Mun papi mami. Mun ami api. Mun abah emak. Sok ayeuna nyebut abi berarti istrina umi. Ayeuna nyebut bunda, berarti salakina panda. Yang sing sopannya manggil kamu mati contohan ku aja mata ke ari harapun saya teh bapak sia ulah gitu. Ya anak bisa sopan manggil ka indung teh nyokap. Nyokap bapakna bokap. Raja luana wakap. Ibu teh geus teu geulis ayeuna mah salaki teh geus teu bogoh. Mata neng ayeuna wajar lamun bogoh jeung cinta. Neng geulis pasti bogoh pun karena geulis. Aa kasep pasti mun neng bogoh karena kasep. Nganitip bogoh karena kasep, bogoh karena geulis semua alami. Yuk urang niatan bogohna cintana mi abadi mahabbatan lillah karena Gusti Allah. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdaki. Kan salakina ge dakian. Nya ka kebon gidadasi. Yang kudambakan pria yang punya hati, bukan alis berukir, bukan bibir bergincu. Yang kudambakan gadis yang punya malu, cinta karena dasi. Si lain hihi. Kapan sungtungna ge si. Bareng cinta karena dasi. Si akan segera basi. Cinta karena gincu. Cucu akan segera layu. Geulis sementara tapi istri solehah moal sementara abadi sampai akhir hayat nanti nubikeun ka surga. Hese neangan awe solehah teh. Cuk. Hoyong rumah tangga bahagia barokah. Salaki soleh, pamajikan soleh akan melahirkan keturunan saroleh saro. Mata sing kuat iman ku gogoda teh hiji awewe nu sok ngagoda teh 2 anak 3 dunia mata kelatul hikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah bobojo harta banda anak tong mata jadi penghalang kana jalan eling ka Gusti Allah. Dan minggu ulah oge bakal gaduh budak komo ayeuna geus dikeureuy saminggu. Awe bade keureuy teh bareng aja sok ayeuna ibu dalam teu pernah dikeureuy ku salaki mah ibu teh moal ngareng reot peot kieu. Sok bapak tong hayang nyieun budak unggul sing tanggung jawab jeung ngurusna jeung masukna. Ieu mah aya we nyenclek. Teu ngarasakeun nyeri mah.
Pamajikan mah boro-boro keur ngajurna keur hamil lagi menikat kata langsara hayang negara bujal hese kudu kieu. Da beuteung mah kahareup. Sarenang ku bantal jodong-odong jujur autan. Da beuteung antal kana kasur kana jeung suku ngangkang. Jadi ungklek-ungklekan. Katoel ku salaki sukuna da muter jiga gangsing. Ibu, singa aku cetek ka inung ieu, tong ngoreksakeun inung karunya. Marani inung mah dikorbankeun dunia jeung harta, boro-boro dunia jeung harta, nyawa dikorbankeun demi anak. Terus teh Bu, awas neng kade bahagia, neng bahagia aa. Doa tilu jadi orang tua, tong kena-kena engke urang ge sukses lawan dunia ngababukeun ka inung jeung bapa doraka na udu. Sedangkan ibu lamun inung tersakiti kudu jadi anak, tong boro-boro anak eta hayang masuk ka surga, ngamuk seungit surga nage diharamkeun ku Allah. Naudzubillah min. Awas yang ridallah firdal walidain subtullah bisutil walidain. Nyeri hate inung dibabukeun. Kena-kena anak geus usaha, kena-kena anak geus loba dunia, sagala di PHP-keun ka inung. Aya nu kitu? Awas ceuk awas dosa tong boro-boro teu hayang ka surga ku Allah moal dibere seungit surga na oge naudzubillah min. Entah hampura ka inung urang teh geus nyapekeun baheula teh ka inung piraku ayeuna anak urang rek diurus ku inung deui ceuk keceuk araya sok sing bahagia sing sareng budak kumaha solehna inung jeung bapak isukan neng bakal baru patuangan moal geulis deui neng tingali euceuk ka ieu khawatir salah kita dah gehgir atau ieu magarkeun teh susu teh neuneur kitu aja teh goyang-goyang di bawah nang karak dia ceplok-ceplok mah bikin nyawat kalah nyelapna buntu mengidung bingung kita masuk urat atau cilok buang padahal mah susu pamajikan cinta teu aya kecil tah modalan hayang bahagia hayang awet rumah tangga ku waroh mah ari waroh mah teh kadeudeung kanya ka asih ka he man pangedan-edana tah pak salaki nu teu nyaah ka pamajikan capek tuh beurang peuting digawe akang mah tas macul ti sawah jam 3 teh geus cicing ibu tingali beurang peuting beurang nyamol ti peuting beurang nutu ti peuting udah diuapan porocot salaki amuk budak modal ibu mau bela anu lah uap leungeun pakupis nu katuh nu sangu nu kecap nu ka ibu dah rek ngawapkeun sangu rek ngalungkeun bae pabeulin sangu dialungkeun bae diuapkeun gelo-gelona salaki dari pamajikan nu teu nya kanu jadi salah mata ayeuna mah tarimakeun sok eceuk urang bersyukur ka Gusti salaki tos ikhtiar usaha nu ngahasilkeun Allah nu nguntungkeun Gusti Allah keun ulah mikiran dunia nu teu sabaraha da boro-boro teu sabaraha nu loba oge anger geus maot mah moal dibawa naon rek dibawa maot kurang lain dunia lain harta lain istri lain ayeuna salaki nu bakal dibawa maot eueuh deui wati amal ibadah urang sanes amal soleh dan nu maot mah oge kurang lamun ibu maot mawa amal soleh ke soleh maot mawa nu saha makanya soleh maot mawa nu hidung hidung maot mawa nu soleh hidung ditanya ku malaikat teu bisa ngajawab da amanah nu soleh cek malaikat hidung mandra buka cek hidung kamu nanya di malaikat tiga jembalan mandra buka kamu bertanya-tanya pusing malaikat ka hidung cek malaikat bercanda maka persiapan amal eling-eling dulur ibadah ulah kalau weh perang penting ulah bisina kaburu yuk cek urang peling diri sing bisa ngajaga 17 rakaat lain Agustus Zuhur 4 asar maghrib isya subuh eling umat nate eling areling atuh dah sok caina lebih banyak berteman jeung Al-Qur'an atau jeung ayeuna Facebookan loba keneh muka Al-Qur'an atau WhatsApp tak itu emang jelema teh ari HP elit ari ngaji sulit ari ilmu TikTok banyak yang hafal ari ilmu tajwid banyak yang gagal
sok aya mangaraji ibadah koma da urang teh bakal mah maot ibu geus mau di jero kubur sorangan poek henteu tuh apa leuwih geus ngaran berarti teh ririwa unggul blok ini kuwi lu cemongi ka ririwa cung ge balik deui ka alamna ibu ti makam cung balik deui ka makam deukot ibu makam lagi dikubur aturan eta poe kumaha mun teu boga amal ibadah kecil aturan urang dikubur teh dina jero naon taneuh gede teu liangna tuh saeutik kecil oh da urang jadi diciptakeun ku Allah teh jaringanan asal tina naon balik deui ka asal ibu diciptakeun ku Allah tina taneuh jadi ulah salah engke ge bakal balik ka imah engke mana hirup keneh eceuna ge oh kan beda imah diriwa iya imah gede aku balik ka rek ngaliang sok aja teh kiai ngomong araya sing areling eling dulur oh eling umat aja sok aya hoream kana salat aya sok jujur pangoreama salat naon subuh jeung salat tama salat lo tama salat apa ya tuh ibadah ulah talobe bisi urang kaburu horeng maot ngado borosok di poho datang teu mere ngageretek taya beurang taya raja taya orang kaya mati orang miskin mati raja-raja mati rakyat biasa mati apa RT mati apa RW mati emang hidung mati aya kene kita ngajentuh ya Allahumma sholli wa sallim wa barik makan ampuna teuceun naon geus maot teuceun sedekah jariah nu bakal salametkeun nyalametkeun di alam barzah ulah sok karoret nya jadi jelema dihampang teh sing harampang boga dunia teh ulah karoret teuceun sok nu baru gageurang jaruah iya diucap tuh tingali Pak Haji sareng ngantunkeun teh bojona pasar sarugena jaya teh Pak Haji Saripudin Bu Haji ya tengiring di kubur terus nikah di Bu Haji ya setia katanya Bu leheung Pak Haji nuti payun maot Bu Haji ya setia tegan deui salaki kumaha lamun ibu nu maot di heula salaki teu kuat salaki teu setia gelang ibu teu dibawa di kubur kongkorong lejeun teu dibawa eta salaki hirup kene kawin deui mas kawinan hilang ibu coba nu dikawin ku salaki teh awewe banget ibu nu dina grup WA pertemanan yang menyakitkan mata ti ayeuna boga gelang teh jadwal bisi ibu mau ti gelang soalnya jadilah ilmu manfaat aja kejarlah ilmu carilah ilmu satungtung ibu hirup wajib milari ilmu ambil orang diterima ibadah ku Gusti kudu make ilmu agama mau aya para kiai aya Pak Ustad Taufik sok nyaah ka Ustad teh nya nyaah teu nyaah mere meureun sok ya bulan puasanya tahun kamari pabari tahun ke beureun tahun kamarin teu sak tahun sakali mah teu rugi pasihan Pak Ustad teh sarung behan es ulah gajah duduk deui bari pamere tinu maot atau dipake nga imam teh ajung juriga berarti nasib kiai teh mah di abdi ge seueur kiai jujur kakek ibu juri itu si ibu itu mau edan pisan tahu abdi mah ku si ibu edan eta abdi sieun balik ka bawah GR kurang aman kakek nyebut juri abdi nyebut gelo itu tuh mulai tarik gelo kalau masih itu teh kudu cekelan bisi mangot cekelan kumangke bisi Pak Ustad nantungkeun Pak Kiai ngarantungkeun pakeun ka budak ibu ani cinta ka Allah cinta ka Nabi ibu gaduh budak soleh jeung soleha ibu geus maot boga budak tilu nu pertama budak nu kahiji pinter nyanyi juara kahiji budak nu kadua pinter maca puisi juara kahiji budak nu katilu rajin baca Al-Qur'an bisa mah ibu pinter hafid mah ayeuna katalan mah henteu ngan budak teh
rajin maca Al-Quran, bisa maos Al-Quran. Engke ibu keur sakarat, bapak nuju sakarat, nu dibutuhkan budak nu kahiji, nu kadua, nu nomor katilu. Nu bisa maca Quran. Sugan budak cek nomor kahiji teh. Aku persembahkan untuk ibuku yang sedang sakarat lagu terakhir. Oh, anggar we budak nu soleh jeung solehah. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Budak ibu nu bisa puisi, nu bisa maca Al-Quran, nu tentara ngadon mawa pesta. Saudara, bapak abdi keur sakarat, bacakan Quran sia mun teu maca bedil hiji-hiji. Budak mau jadi jeger mah ibu ditatokeun sakatuh inung keur sakarat. Ngadeukeun cepel bapak napa? Tuturkeun Pak. Tuturkeun naon sing buku. Tapi budak nu bisa baca Al-Quran, budak kayak nu pernah masantren, budak nu pernah ka madrasah. La ilaha illallah. Tuturkeun Pak kalimat thayyibah nu diucapkeun ku abdi Muhammadur Rasulullah. Dituturkeun ku inung bapak la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lepas nyawa inung jeung bapak, budak nu macakeunana ninggalkeun dunia inung jeung bapak bagja sabab dianterkeun ku anak anu saro. Mata ibu budak pasantren. Aya di Hampang pasantren? Aya? Di Sumedang seueur. Tadi Pak Ustaz ge gaduh pasantren. Sok jam pasantrennya. Alimah cenah sok budug. Itu dia barudug. Wios jang budug teh jadi kiai engke mah. Da bege bisa kieu teh ladang budug. Kitu wiosnya budug-buduge barorok. Itu budug barokah. Bapak ge ngadirikeun pasantren teh tahun 78, ayeuna ibu ayeuna tos tahun 2000. Mun saumur abdi we 40 tahun. Pun bapak teh ngadirikeun pasantren teh sami ayeuna. Abdi teh 40 tahun di teh terus gaduh incu hiji. Tapi juga parawan we nya. Tingali hidung game. Lu incu hiji, abdi teh sanes di Pangandaran, eueuh di Tasik. Lu di Pangandaran pun anak nu ageung. Abdi tos nikah pun anak alasan gaduh bojona ka urang Sumedang, ka urang Pamulihan di Tanjung Sari. Ya, itu nya teh pamulihan. Oh, ieu pamulihan. Pokona mah ti Indomaret teh turun ka handap. Oh, berarti Pokona di Indomaret nih, mun dia mah balik kanan, kiri kanan. Kata handap. Neng Willy Kapung Kurma sok ngaosna teh di apa haji naon kamari teh ngalkeun ngantunkeun. Haji nu sanes anu bojona teh masih kene anom. Mohon tah ngantunkeun kamari ngalkeun eta pun anak teh mantu di dinya di payun mondok terus kapun bapak ka Cineam ka Tasik tepang pun anak ditigahkeun we. Itu cerita mah meraskeun perjuangan abdi di Pangandaran. Dia dibeli ibu yang ka Pangandaran, yang terang pantai Pangandaran telepon we pun anak. Cakat kalau teh pun anak jeung nyerorokeun oge ka piluan. Abdi 17 tahun gitunya di Pangandaran teh. Ayeuna wangsul deui ka lembur ka Tasik, pasantren hoyong di Cepeng sarena Palaputra ngariung pun bapak, magi pun bapak tos yuswa 80 tahun, ayeuna tos kirang sehat mali kamari wangsul dirawat pidoana ibu, pun bapak hoyong disehatkeun deui. Amin. Pun lanceuk ayeuna nuju di Mekah, nuju ngabimbing jamaah haji plus hoyong disalametkeun, hoyong dilancarkeun ibadahna. Amin. Ieu grup banser bunga no ieu mah susah. Sabab teu kabeli kopeh. Kulancen menuju di Mekah ibu hoyong sehat, marga ieu di Mekah terus 50 derajat panas. Pohon ibu nu tacan ka Mekah sing tiasa dinasibkeun ku Allah. Amin. Teu cukup ku amin ku belakang. Amin balik daftar encan. Sok ada daftarnya da ka Mekah teh perlu dukungan. Sok bawa duit kita didukung mah mal ini. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Jangan ibu bisa yong masantrenkeun putra cenah teu gaduh biaya. Abdi budak nage yatim piatu ya diurus ku urang suka ditu we kaceneamkeun ka abdi ketik we dina Google Map aya moal dinyasamkeun ka abdi mah da kota lumayan. Jadi ketik we pesantren Al Abror Kampung Meglasari Desa Cijulang Kecamatan Cineam Kabupaten Tasikmalaya.
Provinsi Jawa Barat, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Sawat Ibu. Oh, Ibu, eta modal rumah tangga bahagia dunia akhirat, sakinah, mawadah, modalna nu kadua mau rohmah nyaeta cinta sareng kasih sayang. Sok Ibu sing kuat kugoda nitip anak didiku agama pasantrenkeun di dieu aya pasantren. Putra Ibu aya di pasantren? Aya. Putra Ibu nu masih di SD ayeuna aya. Jumpeng sina balik da ayeuna mah geus peuting kecak. Tapi abdi mah jam 11 barangnya geus balik. Cici nak nu boga lakon mah moal eleh. Sinetron geus boga lakon antara eleh. Kamu dapat Yos kajian budug, da budug teh bakal jadi kiai ece modal eta teh nya. Yos sami di cenah oge santri teh baru da ustadna ge bunga. Mata genut ge bunga. Ustad Taufik. Alhamdulillahirabbil alamin, riungan Ibu Haji Ayah dina wengi ieu syukuran putrina anu parantos ditikakeun neng Wulandari, insyaallah bakal sae mungguh Gusti sabab hiji tos aya sedekah, dua tos aya pangaosan dina ieu wengi, tilu aya silaturahmi. Ibu angkat di bumi abdi komo teu ti Cileungeum ti Tasik ti Kampung Neglasari ka dieu silaturahmi, barokah silaturahmi teh bakal panjang umur loba dulur ece. Ke geus loba dulur abdi balik meunang duit. Duit biasa sih becenkeun ya da eta urusan Bu Haji Ayah. Teu da Bu Haji Ayah ge jalmi eling ieu. Benar eling teu Bu Haji Ayah kumaha engke mere gede jeung leutikna. Mun mere gede berarti Bu Haji Ayah teh. Mun mere leutik berarti teu gede. Itu Bu Haji Ayah ayeuna mah urang teh geus dipitnah keluarga urang. Nah, kabagian sarerea. Kiai disebut jurig, ustad disebut budug, abdi disebut gelok, nu hajat ge disebut teu eling. Anu kieu nu aredan teh. Bener ieu kudu diinfus ya teh. Cipojol jalan Cieuring meuli Bupati Abonan. Pepejeuh pangnarulik ulah ngupat ka awenan, insyaallah urang nu maksud pangosan, Bu Haji anu maksud syukuran, tujuanna ibtigha amardatillah karena Allah fasaufa nu'tihi ajron adima, insyaallah Allah akan memberikan pahala yang berlipat ganda. Buah kaliki meseli parapatan sakitu ti abdi hapunten tina sagala rupi kalepatan saesta hoyong dipanjangan waktosna tos teu nyekapan keuna ku paribahasa sikabayan meuli kina ti cikijing meuli enteung sisi pasar mun ngajina lila teuing ieu beuteung geus abdi mah teu ngajawab kitu nu ngajawab lapar mah itu berarti nu yang daharna ge ari ibu dahar di dieu sok naon beas atawa jagung sangu sanes beas ngan sangu nu di dahar ku ibu asalna tina piring maknya nyemotan remeh tina beas osok ibu dahar dina piring teu meunang pupujeuh dahar mana kursi tuang mana karpet atuh ari euceut teh mah nya bujur pada kitu nyencel iya hirup teh kapalan aja jeung pasien mah kieu beuki penting beuki karocla ngan makanan pokoknya beda-beda aja. Abdi orang Tasik tapi suami orang Madura. Di Madura mah makanan pokoknya teh sanes sangu tapi jagong. Nan Bu? Jagong. Hari Japati? Manu Japati. Di mana-mana ge Japati mana? Monya jagung aliber. Di Maluku beda aja makanan pokok teh lain sangu, lain jagung, tapi sagu. Naon? Suka sing kompak di Madura mah. Jagung makanan pokokna teh di Maluku mah. Sagu. Ari urang mah naon? Jelema. Paingan atuh. Kayak nyebut juri. Si orang ge malah jelema remeh gitu. Geus ngaku sangu. Itu naon? Eta mah sora. Ngan sora abdi. Pasti tadi disebut gelo, aya disebut ayam. Terus teh hayang deui ka dieu. Ari nu menang mah. Da kedah nama ayeuna ge abdi teh jadwal teh di Karawang, geuning kalah ka Sumedang kunaon teh ka Karawang, dipikir-pikir rek naon ka Karawang da eueuh munona. Jadi mending dene buka. Mending kana gawe we cek ampangnya ke
Kabupaten Sumedang jangan ke Karawang ini tinggal jahat-jahat duit bubuhkan dia mau balik menang doa kan itu menang duit asal balik mah menang amal subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Baca doa kifarat majlis subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nitip hoyong bahagia rumah tangga, tetap hoyong sakinah dengan modal ibu mawadah dan warohmah, harus tetaplah yang utama istiqomah ibadah. Salaki jurugan sholat awal waktu bari berjamaah Dimas mumpung hir da boro-boro hirup kudu ke masjid nu maot oge anger akhirna sok dibawa ka makam. Ada Allah wa iyyakum ajmain wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.